Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kaum muslimin anu mulia, urang sasarengan syukur kulisan lisan wae mah sok tuturkeun pribados. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala solihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadikas solihin. Amin ya Allah. Kaum muslimin anu mulia, masjid deh salah sawios tanda-tanda keagungan Islam. Ari agama Islam teh agung tur mulia. Dugi ka umat Islam nu pinter jeung nu bodoh reueus agul ku agungna agama Islam, agul ku dijadikeun umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun seug urang nanya ka dulur urang nu aya di padesaan, nu galibna ku urang kota sok disebut awam. Ari awam teh eta teh kata ganti tina bodoh. Dari disebut bodoh mah ngulibek beuteung teh. Cek urang kadulur nu aya di pasisian teh naon sababna emang make nyekel agama Islam. Lantaran Islam agama nu mulia, agung, bari luhur, tur moal aya nu bisa ngungkulan ka Islam. Kitu pokna. Pindahkeun we eta pertanyaan teh ka santri. Naon margina ujang santri menitoh pati jiwa raga melaan Islam teh? Jawabanana ge cara nu tadi, ngan pedah ku santri diganti ku bahasa Kangjeng Nabi. Kumapokna al islamu ya'lu wala yu'la aleh, cek santri. Eusina mah cara nu tadi we. Teu seubeuh nanyana teh dituluykeun deui we ka urang desa teh. Cing atuh amun nya ge Islam agung jeung mulia, naon buktina? Kumaha jawabna? Entong cek cok ujang da abah ge teu pati nyaho. Ku sabab sakitu boga akibat tina sikep nu tadi teh. Kumaha akibatna? Anak incu urang jeung urang sorangan sadar atawa teu sadar mineng ngalengkahan ngahina ka ditu nama tanda-tanda keagungan Islam. Di mana ngalengkahan tanda keagungan Islam ari geus teuing eta jelema kaasup ngalengkahan Islam. Di mana ngalengkahan Islam ulah benu teu pati tulus Islamna. Dumasar kana hal eta dina kasempatan ieu syukuran anggeus masjid, syukuran nu bade ka Mekah, halal bihalal, simkuring kawidian ku sadayana
rek nembongkeun ciri-ciri keagungan Islam. Seueur ciri nama ditempo tina sagala segi ge memang menonjol, tapi moal diuraykeun kabeh simkuring rek nembongkeun 5 guruntul we, 5 siki, 5 ciri tanda keagungan Islam. Nu batur teu bogaeun ngan Islam we nu boga teh. Naon hiji-hijina atuh Pak Ghazali? Hiji tanda keagungan Islam nu batur teu bogaeun teh Islam boga tanah suci. Makkah Mukarramah namani agul teuing boga tanah suci, nanaon untungna? Ya Allah ya Rabbana, manusia nu mana di alam dunya nu bisa ngahijikeun keyakinan hese dina pada bisa nage, tapi lantaran Islam boga tanah suci, umat Islam siga kumaha bae buluna urang mana bae, kiceupna siga kumaha bae, pasti bakal boga keyakinan anu sarua. Pan karaos ku urang ge dina usum salat mah teu katemong perbedaan di kelompok mana, ti aliran mana, asal sahadatna nyangsang dina dadana tetep salatna nying hareup ka kiblat Baitullah nu aya di tanah suci. Gobrag maot da teu aya ngaranna umat Islam nu getol ibadahna jeung nu langka sarua we kabeh ge nying hareup ka kiblat nu aya di tanah suci. Natos menakan Bapak aya kaum muslimin di kuburanana nyingarah ngidul ngaler ngetan kawetan kabeh ge ngaler bari ka kiblat beungeutna. Pan geus ngahiji umat Islam dina keyakinan. Nu kadua rek teu agul kumaha da batur mah teu bogaeun. Pan batur ge boga Baitul Muqaddas sumuhun, tapi lain nu manehna wungkul tapi jeung nu urang sararea. Kitu oge da teu sarua. Baitul Muqaddas jeung tanah suci Makkah Mukarramah. Suci nu piur suci, malah punten sanes nangtang simkuring bilih di dieu aya mahasiswa calon sarjana sejarah. Pek pangorehankeun di kolong langit ieu di bumi kagungan Allah naha aya agama nu boga tanah suci cara Islam. Teu aya iwal ti Islam. Disucikeun ti kawit turun ayat. Ceuk Allah innamal musyrikuna najasun. Saestuna jelema nu musyrik teh najis. Waduh, da eueuh deui kecap nu pangkotorna iwal ti najis. Najis nu musyrik teh. Disemet turun ieu ayat, fala yaqrabul masjidal haram. Teu idin kami ceuk Allah. Jelema nu musyrik kudu nincakeun dampal sukuna di tanah suci nu disucikeun ku kami. Turun eta ayat Rasulullah miwarang ka Sayyidina Ali umumkeun gorowok dibaca ku Sayyidina Ali di Mina yen ti poe ieu Makkah Mukarramah haram ditincak ku jelema musyrik. Nabi turun tangan ditangtukeun radiusna sakitu kilometer pasagi teu meunang ditincak ku nu musyrik. Entong dampal sukuna buuk salamar jelema nu musyrik rag-rag di tanah haram teu idin Allah. Sok pangneangankeun nu siga kitu. Da simkuring ge mineng ngobrol jeung jelema nu karek mulih ti Baitul Muqaddas. Tentara nu basa ditugaskeun ka ditu jadi tentara PBB. Ngobrol jeung simkuring ti rohaniawanna kumapokna, masyaallah tabarakallah. Di Masjidil Aqsa, masjid nu Allah nu disucikeun ku Allah teh tempat ibadah ka Allah, digigireunana teu asa-asa jelema mabok, dangsa-dangsi, silirangkul, awewe jeung lalaki nu lain mahram. Di mana? Di tanah suci salian ti tanah suci Makkah. Naudzubillahi min dzalik. Aya di Mekah nu kitu? Teu aya. Boro-boro di Mekah di urang we masjid nu suci ya ngan teu sarua jeung masjid itu da itu mah indung sagala masjid atuh. Sok pilarian di urang aya jelema nu daek nyieun kamaksiatan di masjid. Naudzubillah teu aya di urang ge. Teu aya. Nya lumayan karek tingkat bobogohan mah teu kabilang. Teu kabilang. Kitu sote barudak
barudak dari kolot mah ukur nyontoan wungkul. Justru kulantaran kitu Yahudi awas Yahudi musuh manusia sakolong langit. Yahudi iri hati terhadap Islam, sirik ka Islam eueuh eureuna, tapi ka kiamah moal eureun. Lain cek Gojali, cek Allah. Yahudi iri hati ka Islam lantaran Islam boga tanah suci. Ku ayana tanah suci, agama Islam bakal babari ditarima kuno bodoh jeung kuno pinter, cek Yahudi. Keun urang caritakeun Yahudi di dieu sugan we katorekan katanya. Panas meureun ceulikna nya. Da si eta mah pangcilimitna jelema tuh. Nagara urang tos 10 tahun merdeka tapi kakiwari da teu nyieun duta di Israel teu ulah nyobat jeung si eta mah licik tukang ngadukeun jelema adi kuasa di alam dunya ada hakikatna mah Yahudi duanana ge tukang ngadukeun jelema ari ngadukeun jelema tara kuleungeun sorangan tapi sok mihape ka batur si eta mah licik. Bapak mun dek angkat ke luar negeri isuk dek ka Singapura dek ka Amerika menta paspor ka imigrasi dibere tapi dicap di sisina teu meunang ka Israel. Bisi antol jeung jelema licik iri hati terhadap Islam. Kumaka dituna salilana Yahudi berusaha rek ngotoran tanah suci. Tiiraha tiba heula tepi ka kiamah nu bakal datang moal eureun Yahudi berusaha ngotoran tanah suci. Kumaha carana? Kurupa-rupa cara. Kurupa-rupa cara. Komo ayeuna usum kamajuan di abad sains jeung teknologi canggih. Pan usum canggih ya namanya. Cek Yahudi, lamun di tanah suci Makkah eueuh bioskop aing teu eleh lengkah. Ayeuna mah rek nyieun film nu bisa dipesakan ku unggal jelema. Film nu leuwih brutal tinimbang nu di bioskop. Dijieun ku si eta film lacur. Lain wungkul awewe jeung lalaki, tapi lalaki jeung lalaki, awewe jeung awewe. Nu paling keji lacur awewe jeung sato hewan. Naudzubillahi min dzalik. Dijieun ku si eta disebarkeun ke seluruh jagat supaya umat Islam terlibat. Di urang ge kajaksaan teu eureun unggal poe ngorehan bisi aya boga nu kitu. Teu kecil kemungkinan ku Yahudi dibaledogeun disulundupkeun ka tanah Arab. Teu saeutik kemungkinan jelema-jelema nu cicing di tanah suci mibanda miboga film nu jahat seperti kitu. Naon maksudna? Ngarah para penghuni nu cicing di tanah suci geus teu isineun deui ku Ka'bah Baitullah nu aya di tanah suci tepi kawani muter film nu brutal seperti kitu. Tah Yahudi mah. Keun gede masalah Yahudi mah Pak urusan batur tah mah. Urang we ayeuna mah ulah pipilueun ngotoran tanah suci. Sahanu nyaho Bapak isuk rek ka Mekah. Di Mekah hayo ngadon gelut. Hayo di Mekah ngadon pasea. Teu saeutik nu wani maehan batur a'udzubillahi min dzalik. Terus cerewet nyarekan urang Arab si Badawi teh si onta teh dek nanaonan. Pantes Allah tepi ka ngajaga dilarang ku Allah di mana nincak ka tanah suci utamana dina waktu ngalakukeun ibadah haji. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj cek Allah. Ngomong kotor geus teu meunang, diskusi nu menjurus kana kahancuran jeung kana papaseaan geus teu meunang. Bisi ngotoran tanah suci. Sahanu uninga di antawis urang nu hadir di dieu boga baraya nu keur ngala duit di tanah suci. Dek nu disebut TKI, dek disebut TKW. Nu keur digarawe di ditu pek bae ngala duit mah di mana-mana ge meunang. Tapi kewajiban urang mere eling. Mere inget bisi dulu urang tenaga kerja wanita nu aya di tanah suci pohoeun mamawa watek ciroyom ka ditu. Kebeneran ngajina di ciroyom ya. Sabab tanah suci jadi tanda keagungan
Islam. Hiji sok dangukeun bungarah ka harti. Dua, tanda keagungan Islam nu batur teu bogaeun teh naon yeuh? Islam boga kitab suci Al-Qur'an jenenganana. Namanya agul teuing pan batur ge boga kitab suci, kan tenan we ngan teu sarua jeung kitab suci Islam. Pelebah mana teu saruana? Loba kabina-bina. Di antarana sok pangorehankeun bisi aya sarjana sejarah. Kitab suci mana nu meunang jaminan ti Allah? Toret, Jabur, jeung sajabana pek. Teu aya iwal ti Al-Qur'an. Ceuk Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Urang Masjid Al-Musyawarah tong hareudang tong bayeung-yang tong keueung bisi kitab suci Quran dipalsu ku jelema moal eta teh omongan kami kalam Allah. Kami nu nurunkeunana, kami nu ngajagana ceuk Allah. Tong keueung. Boro-boro leungit salamar saayat ge moal. Boro-boro saayat nun we pahili jeung iya bakal kapanggih. Naon sabab? Allah nu ngajaminna. Sok aya kitab suci nu diturunkeun beh dituun Quran nu dijamin seperti kitu. Teu aya. Kumaha Allah cara ngajaminna? Duka teuing urusan Allah. Duka. Nganu jelas mah geus kitu ditakdirkeun ku Allah Quran 30 juz bet babari dipindahkeun tina tulisan kana sirah. Da teh saeutik di Bandung ge nu katalar Quran. Loba. Alhamdulillah sim kuring ge gadupun adi di Surabaya, awewe adipun bojo. Awewe parawan umur 17 tahun katalar Quran. Kok bisi pamuda butuh. Asal kaharti weh. Ku katalarna Quran babari ngontrol di mana aya nu malsu. Cek ibu jeung cek bapak da abdi mah teu katalar Quran moal bisa ngajaga Quran meureun. Kapan kulhu apal? Kapan Fatihah apal? Da ku apal Fatihah ge ibu bisa ngajaga Quran. Da Quran mah di mana geus jadi milik biwir milik letah lumpat kana ceuli nyangsang ceulina bakal mampu ngarasakeun gaya bahasa Quran. Sok we renengkeun Quran saayat, hadis saayat sok sarua lagukeun sing siga lagu Quran bakal nyentuh kana hate. Nu ieu Quran, nu ieu lain karasaeun ku nu bodo ge. Cara sangu, cara bibir, cara letah mah bisa ngarasakeun. Cobi enjing bisi teu percaya teangan baraya nu socana teu ningali. Sok asongan bah tagera dahar kitu beas Cianjur yeuh. Syukur aing teu ngeunah dahar ti mangkukna beas-bear. Kadiekeun Cianjur teh mana? Kanu lolong sok diasongkeun am we dihuapkeun. Sangu can tepi kana beuteung karek diceplak 3 kali nyeplak nu lolong bakal nyangueun. Lain sia nurus tunjung beas subang ieu mah. Karasaeun. Sok asongkeun kanu teu ningali bah tong lila teuing bubujangan gerak kawin ieu gadis teh. Cek nu lolong syukur diarep-arep ti bareto win dikawinkeun tong minggu hiji minggu 2 satengah peuting we kapanggih lain sia lain gadis karasaeun ku nu lolong. Quran mah duka teuing ari Allah ngajaga nama. Nah naon agulna atuh boga Quran nu bieu naon rugina keur Yahudi make teu ka syirik lantaran Islam boga kitab suci nu kitu. Jelema teh bapak beuki deui teh beuki pinter, nu palinter bakal burudul alet-aletan arasup Islam. Naon sabab? Neangan kitab suci nu dijamin ku Allah. Kulantaran kitu Yahudi kadua kalina iri hati terhadap Islam sabab Islam boga kitab suci. Kumaha tuh? Yahudi salilana berusaha rek ngotoran kitab suci Islam lahirna jeung batina. Pan basa tahun tukang kungsi diberi iber di Jakarta ti pamarentah ti Departemen Agama waspada Quran citakan luar negeri disinyalir dicuriga ayat-ayat anu ditambah ku Yahudi. Teu kungsi seminar entong simposium teu dipariksa ku komputer aki-aki di sisi gunung nu sok tadarus Quran nyahoeun gok ngaginyel kana ceulikna jeung kana bibirna lain ayat Quran diakurkeun jeung nu sejen lain teu hararese dalam waktu singkat ditarik mundur babahari da Quran mah
kapanggih gagal tidinya Yahudi berusaha dek naon yo ngotoran eusina kumaha carana diintip ku Yahudi jelema kaum muslimin nu ipis imana nu sepi pangaweruhna pangheulana nu jadi sasaran awewe pan geus kitu ku Allah ditakdirkeun istri mah perasaanna gede pangmungna teh dipangnyanungkeun awewe mah di mana-mana eta teh boro-boro tepi kaprukna dipangnyanungkeun karek ngadenge dongeng nyandung we ngulibek beuteung teh hayang olab harita keneh dumeh ku Quran dipolongokeun kasempetan bisi teu cukup hiji loba halangan pek nambahan 2 ge asal sing litas kunu ilaiha sing tenang tentram di imah tanggana teu wareg 2 3 ge teu naon-naon 4 gepek tapi catatan awas tujuan perkawinan jangka pendekna kedamaian di dunia ulah leungit lamun matak jadi gujrut boro-boro 2 3 4 hiji ge entong puasa we puasa ngadenge eta ayat Yahudi muringkat rebing ceulina lumpat ngadeukeutan awewe muslimah langsung Yahudina teu kasaha mihape ka urang Islam nu ipis iman jeung nu sepi pangaweruhna bejaan tu dulur anjeun tuh kop ku aing dibere duit ceuk Yahudi kumapokna alah majar Quran teh adil geuning ngahina awewe buktina mah awewe teu pika dihina diduakeun ditilukeun dianggap babu tini mang jadi Islam mah mending ge tuh ngiblat ka Eropa emansipasi di Eropa mah sarua awewe jeung lalaki teh sarua di ditu mah bedana ceuk sim kuring mun nya ge teu beda atuh naha awewe teu jadi supir setum keheul atuh da gejlok dina Quran aya deui kapanggih patali jeung pangbagian harta warisan teh ngaranna ceuk Allah awewe sagandongan lalaki satanggungan ceuk Yahudi lakadalah siap panto lumpat deui harewasan deui awewe nah habet daek dihina awewe anak abah lalaki anak abah urang sarua keuneu adil-adilan teu adil ta Quran teh tah kitu kumaha tuh cek sambutan awewe sumohonlah abdi teh teu setujuna teh pelebah dinya we hayang nyoret abdi makana eta ayat mah gejlok we awewe teu tulus jadi Islamna didinya licikna Yahudi mah hadirin kaum muslimin 2 tanda keagungan Islam teh 3 tanda jeung ciri keagungan Islam nu nomor 3 naon Islam boga bahasa agama bahasa Quran bahasa Arab nah batur teu bogaeun pangapunten pangorehankeun di kolong langit ieu agama mana nu boga bahasa agama Jabur pek dina bahasa naon panti Allah mimitina ka mana bahasa Allahna ayeuna sok pangmilariankeun agama mana di kolong langit nu boga bahasa agama ilmiah itu sim kuring teh teu ditumpangan ku maksud anu subjektif henteu teu aya iwal ti Islam naon untungna boga bahasa agama kapan basa teh rek dipake gudang rek dijieun leuit keur neuneun ilmu agama nu mulya perlu digudangan ku naon ku bahasa nu naon nu kuat nu alus basana ku sabab kitu lantaran Islam boga bahasa agama ulah kaget Islam bakal diterima kuno bodoh jeung kuno pinter beuki dieu manusia beuki pinter beuki neangan agama nu dijaga ku bahasa agamana bahasa Arab kabeneran cek urang Allah meunang haja milih eta bahasa da tepi ka kiwari eueuh bahasa jelema nu leuwih ti bahasa Quran sok bisi aya di dieu calon sarjana sastra dan nu bakal nyaho alus jeung rendahna basa teh iwal ti sarjana sastra saha kira-kira sok mangga korehan bener Quran ngarupakeun bahasa nu mulya bahasa nu unggul mal bisa diungkulan deui ku bahasa nu sejen Bapak mah lamun ceuk sim kuring disebutkeun Quran teh bahasana moal bisa diturutan ku sararea bahasa nu pangmulyana seuri we manahna mah da teh nyaho harga basa sabab lain ahlina cobi ku bapak sodorkeun cau hargana 50 perak cau amon sodorkeun emas 1 kilo hargana 12 juta angkat ka direnten sok asongkeun
kanu didirenten kanu beukian kana cau teh nyet dek milih emas anu 12 jutaan atawa cau 50 perakeun kumaha ceuk monyet kuring mah hese-hese emas nu 12 juta nu berat mawana ge sakilo dek nyokot cau we nu 50 perak da teu nyahoeun harga emas ieu mah ku sim kuring dicaritakeun kitu teh sugan we jadi emutan bapa dek naroskeun kanu sanes da sim kuring ge lain ahli basa ngan yakin Quran bahasana teu bisa diungkulan ku naon bae basa di alam dunia ceuk para ahli di Madinah pan Madinah University sabara-bara fakultas jeung jurusan aya khusus jurusan uslub Al-Qur'an mempelajari gaya bahasa Al-Qur'an pan macana ge geus tepik aya qiraat sab'ah pan 7 qiraat 7 imam qiraat tiap-tiap imam aya 2 rawi pan kadangu tadi ge ku qari'ah dibaca sering bapak ge dina kaset ngadangu maca Fatihah kadang-kadang dibaca maliki yaumiddin an'amta alaihim yu'minuna billah macana ge geus ya Allah da teu hese diajar qiraat sabah 7 tahun ge anggeus da justru kulantaran eta Yahudi berusaha katilu kalina rek ngotoran bahasa Islam kumaha ngotoranana digegeuleuh bahasa Quran bahasa Arab digegeuleuh ku eta kumaha balukarna ya lumayan berhasil pelebah dinya mah pelebah mana berhasilna kaum muslimin dina danget kiwari teu kabitaeun ku basa agama saha anak incuna da teu saeutik anak incu kiai teu hayangeun mempelajari bahasa agama teu wawuheun kana bahasa Arab digogoreng sabab ku Yahudi persis cara bapana urang Islam ti bubudak ayeuna dugi karamut geus jadi 2 rupa hideung jeung bodas geus sueut ka hareup mun panon poe matereh surup da masih keneh ngeunah barang dahar ngaku Islam ti bareto padahal can ngarti kana bahasa agamana sorangan dalam di pikiran mah kudu gering galingging panas tiris sumun teu ka kiwari ibu jeung bapa jeung sim kuring pancan bisa ngahartikeun jampe salat-salat acan nya jampe salat teh sebutna teh lah entong disebut hese da kolot baheula mah kana bacaan Fatihah teh jampe salat we nyebutna teh pan urang can ngarti kana jampe salat-salat acan nu mawi di dieu aya ajengan ti Garut sumping bingah pisan ajengan Ahmad ngalih ka kidul atuh sok teraskeun di dieu tong luhur-luhur teuing keur kolot mah urang narjamahkeun jampe salat we ti usoli tepi ka atahiyat tepi ka salam ti wajah tu tepi ka subhana rabbiyal azim jeung subhana rabbiyal a'la tepi ka tahiyat teu pira ibu pan Fatihah teh 7 ayat teu pira teh jumlah ayatna saayat sugan saminggu 7 minggueun tanalar Fatihah ditarjamahkeun lamun berat teuing saminggu saayat sabulan atuh saayat alhamdulillahirabbil alamin sabulaneun tah sakitu berat sabulan mah satahun 7 tahunan ta Fatihah subhana rabbiyal azim ditarjamahkeun sugan we ku ngarti tarjamah dibaca dina atina bahamna ngocoblak maca Fatihah sugan we leuwih deukeut ka rumah suci dina salat atuh ka Allah teh deukeut peupeurieun keur dagang mung di deuketan urang mah pan encan tepi ka ayeuna karek sibuk teh jeung ribut farbut wa bihamdihi we ti bareto tepi ka ayeuna jeung usoli ceuk saurang sia kudu make wa bihamdihi ceuk nu saurang entong make wa bihamdihi di dinya we guguli pekan naon abah wa bihamdihi teh teuing tong cerewet sia kitu we ti dituna kamari salat jeung sim kuring barudak kadu barudak nu ngaraji duaan nya eta nu saurang keukeuh hayang make wa bihamdihi nu saurang hayang tong make ceuk sim kuring tong pasea ari beda mah pek bae lamun perbedaan nimbulkeun pecahna umat tepi ka Islam ruksak benuh Allah jeung Rasulna ari beda mah pek asal boga dalil ceuk sim kuring jempling meureun daerah ku guru cong saralat duaan berjamaah nu berjamaahna nu sok make wa bihamdihi mani ngageleger subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi gitu atuh nu ditukang nu makmumna tara make kumaha ceuk nu ditukang subhana rabbiyal azimi tanpa wa bihamdihi kapan teu cenah gabeh tungtungna mah
ayeuna mah urang didik didinya we heulaanan keur sepuh mah teu ngarti kana basa agama. Putra putri kaum muslimin saha nu paeh poso komo masantrenkeun budak mah hese teuing tah mah ayeuna we diajar basa agama nu boga sivil efek nu boga akibat duit. Kapan aya fakultas pendidikan di IKIP aya jurusan sastra Arab segala macem da hese jelemanan nu daek asup ka dinya alasanna mah rupa-rupa hese teh kadituna kumaha mungeun barudak lah dek naon diajar bahasa Arab bahasa sakarat tah mah kitu bahasa onta teh bahasa Arab tukang batu bensin teh macam-macam ngahinana teh teu kabitaheun tah campur we dina pergaulan di masjid ngungong batur make bahasa Arab